Assalamualaikum. Kumaha damang? Kapendak deui sareng Ibu di pembelajaran bahasa Sunda. Nah, sateuacan belajar, yuk urang sami-sami baca basmalah sasarengan. Bismillahirrohmanirrohim. Samemehna urang atos diajar ngeunaan pangresep. Masih inget pangresep teh naon? Ya, betul. Pangresep teh bisa oge disebut kesukaan atau hobi. Aya rupi-rupi pangresep. Aya anu resep maca buku, aya nu resep maen bal, aya anu resep naek sapeda, jeung anu sanesna. Nah, ayeuna Ibu bakal nyaritakeun hiji pangresep anu judulna Jadi Juara. Yuk urang regepkeun sarerea. Halo, tepangkeun. Ieu namina Deri. Ayeuna Deri kelas 1 SD. Deri sakolana di SD Sukajadi. Deri resep naek sapeda kusabab cita-citana hoyong jadi atlet sapeda. Unggal dinten Deri latihan sareng bapana. Deri resep ngiringan lomba anu diadakeun di desa unggal dinten Minggu. Pas lomba bade dikawitan, Deri tos siap di barisan kahiji. Sapeda maju gancang, barudak paheula-heula deket ka garis akhir. Deri jadi juara. Ibu ramana anu ningali Deri lomba sapeda bingaheun kusabab Deri juara kahiji. Nah, eta tadi carita tentang Deri anu jadi juara lomba balap sapeda. Deri ayeuna atos rengse, pesen ti ibu, tong hilap salat 5 waktuna nya sareng semangat terus belajarna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.